Di pagi
naumi ieu urang sadaya parantos tiasa ngalaksanakeun kewajiban urang sadaya kumaha supayakakeun ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan naumi Allah ngabusturkeun hidayah taufik ilmu ka urang sadaya sehingga naon pikeun guru urang sadaya sing ajakeun ka hiji ilmu anu manfaat kanggo urang sadaya kanggo bekal urang salami ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kanggo sampeun urang jaga ridho ilahi. Hadirin jamaah pengawasan muliakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Sadayana kana acara pengawasan nyaeta tausiah awasan Al-Quran anu dibade diaos ku Kersana dan Ahmad mangga waktu sareng tempat ibadah dinakeun ka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardh ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu 'anha mu'ridin. Faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa'a 'alayhim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Walau nazzalna 'alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wa qalu lawla unzila 'alayhi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la
pada diberi keguguran sadaya, insyaallah mudah-mudahan kurang dipaparingan ku Allah kecerdasan dina nampi kana ilmu agama di Allah Subhanahu wa taala. Mangga waktu saya tetap ibadah sanakeun ka guguran sadaya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la ilaha illa Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para ibu para sedayana, pembukaan urang cekap wae ku pengatur acara membajengkeun kana materi pangaosan. Alhamdulillah wasilahna hidayah ti Allah kalawan panggorona iman nu aya dina diri urang sehingga urang tiasa ngahadiran tiasa nyumpona kana kawajiban urang dan hari sakedah amah uraos amah urang jam-jam sakieu teh nya terus capek ngalonjor di tengah imah bari ningali TV tapi ku wasilahna urang ngaduhan iman kalawan lepas di hidayah ti Allah urang biasa ngahadiran ngumpingan kana kewajiban urang sadaya. Bapak Ibu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Dina Al-Qur'an aya sabaraha golongan manusia anu tos masyhur dina Al-Qur'an. Manusia teh kabagi 3 golongan. Anu kahiji nyaeta aya jelema anu iman, anu kadua aya jelema anu kafir, anu katilu aya golongan jelema anu munafik. Lamun jelema anu iman pangbalikan ke di akhirat teh daya deui jaminan ti Allah nyaeta al-jannah, surga. Sakumaha dawuh Allah, wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannah. Saur Allah bere gembira ka anjeun Muhammad pangbalikan ti jalma iman jeung jalma anu sok beramal saleh teh nyaeta al-jannah, surga. Pangbalikan jalma anu kafir nyaeta neraka jahanam. Pangbalikan jalma anu munafik sami nyaeta ke di akhirat pangbalikan neraka jahanam. Da teh aya deui angin 2 golongan manusia ke di akhirat. Lamun teu asup ka surga asup ka neraka, lamun teu asup ka neraka asup ka surga. Tinggal pilih urang rek ka mana. Al-Qur'an meninggalkeun dina Al-Qur'an dina Al-Qur'an Allah meninggalkeun wa hadainahum najdain dawuh Allah. Allah bakal mere 2 jalan. Jalan ke surga dan jalan ke neraka. Tinggal urang anu milih. Sok sanajan di alam dunia sadayana lamun urang buka katerangan
Sadayana kehidupan manusia di alam dunia teh nyaeta aya dina katentuan Allah, Pak. Aya dina keputusan Allah. Tapi palebah milih neraka jeung surga mah Allah masrahkeun 100% ka urang, Pak. Wa hadainahu najdain. Urang rek dae ka masjid rek henteu terserah urang. Urang rek salat rek henteu terserah urang. Urang rek iman ka Allah rek henteu terserah urang. Urang rek taat ka Allah rek teu taat ka Allah terserah urang. Urang anu milih. Ngan palebah pilihan urang aya konsekuensina engke di akhirat. Naha pilihan urang teh di nerakaeun, naha pilihan urang teh di surgaeun. Kitu, Pak. Ibu bapak sadayana, sarasabeus di antawisna Allah meningatkeun sikap jeung sifat jalma anu munafik. Engke urang perbandingkeun ku urang. Sikap jeung sifat jalma munafik, sikap jeung sifat jalma kafir, sikap jeung sifat jalma mukmin teh kumaha. Perlu ku urang dikaji, perlu ku urang digali, perlu ku urang dikenal. Gitu, Pak. Gunana urang kedah ngartos kana Al-Qur'an teh, gunana urang kedah belajar Al-Qur'an teh, gunana urang kedah rajin ngaos teh. Ieu teh aya deui salasaeus di antawisna urang salaku jalma anu ngaku iman ka Allah bisi aya sifat jalma munafik, bisi aya sifat jalma kafir aya dina diri urang. Gitu, Babu. Dina surat An-Nisa ayat ke-142 Allah mengingatkeun innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sifat jeung sikap jalma munafik teh yukhadi'una Allah. Gitu, Bu. Bapak-bapak maka mari dina Jumat sababaraha Jumat anu kapangker kesimpuling terus sakedik diulas dina pembahasan khutbah Jumat. Sikap jeung sifat jalma munafik teh yukhadi'una Allah. Sok resep nipu ka Allah. Wa huwa yukhadi'uhum dawan Allah padahal manehna teh teu nipu. Tapi ku Allah bakal ditipu maranehanana. Jadi maksudna jalma munafik teh resepna nipu ka Allah padahal ku Allah ge bakal ditipu maranehanana teh. Dina sabaraha tafsir musim kuring dikaji naon dimaksud justru manehna ditipu ku Allah teh. Ku Allah manehna bakal dibiarkeun ngaku iman padahal teu iman, rajin ibadah padahal lain karena Allah. Ku Allah bakal dibiarkeun. Gitu. Ku Allah moal ditegur. Bahkan jalma anu munafik teh sehari-harina oge bakal babarengan jeung rerejengan jeung urang. Gitu. Bahkan sakapeung mah jalma munafik sok berlebihan. Gitu, Pak. Berlebihan itu biasanya jalma munafik musiman, Pak. Lamun musim kampanye siga Islam gitu, Pak, jalma munafik. Biasa tara make sorban, biasa tara make kopiah, biasa tara ka masjid, datang ke masjid, biasa tara keliling ke majelis taklim, berkeliling ke majelis taklim, gitu jalma munafik. Ku Allah diantep. Bahkan sakapeung malah mentingali ku urang justru jalma munafik teh siga diangkat derajatna ku Allah teh gitu, Pak. Ditaikkeun derajatna ku Allah teh. Siga unggul, siga menang dalam dunia teh. Tapi cek Allah wa huwa khadi'uhum padahal manehna teh ditipu ku kami, ditipu ku urusan dunia. Gitu,
Gitu. Manehna teh teu keur nipu urang, manehna teu keur nipu Allah, tapi manehna keur nipu dirina sorangan. Katipu kunaon Pak jalma munafik? Katipu ku urusan dunya. Padahal engke ku Allah di akhirat fi darikil asfali minan nar cek Allah. Ingat engke pangbalikan anak kerja munafik teh anu di alam dunya na sering kali nipu ka urang jeung nipu ka Allah, manehna sabenerna keur nipu dirina sorangan, engke di akhirat bakal dibalikeun aya dina kerakna seuneu neraka cek Allah. Bahkan dina ayat dina surat Al-Baqarah diuningatkeun, wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha. Wa idza qila lahum, jeung sikap penipuan jalma munafik teh, wa idza laqul ladina amanu, di mana papangih jeung jalma anu iman, qalu amanna, jalma munafik bakal ngaku kami iman ka Allah. Lamun keur ngahiji jeung babarengan jeung urang manehna sigap pang imanna, sigap pang alimna gitu. Bahkan manehna bakal ngucapkeun kami iman ka Allah. Wa idza qalu ila sayatinihim, jeung di mana manehna baralik deui ka setan-setan maranehanana. Lamun maranehanana baralik deui ka grup maranehanana, manehna balik deui ka balad-balad maranehanana, qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Manehna bakal ngucapkeun, ya kami dieu teh ngaku jalma anu iman, kami nembongkeun siga pang imana, kami nembongkeun siga pang benerna, batur salat kami salat, batur zakat kami zakat, batur puasa kami puasa. Eta mangan saukur pipilueun wungkul keur nipu ka jalma iman. Gitu. Eta nu digambarkeun dina Al-Qur'an. Anu saterasna dina Al-Qur'an, naon sababna jalma munafik ngabogaan sikap jeung sifat hayang nipu jeung ngabogodo ka Allah jeung ka jalma iman. Sabab karakter sifat orang munafik teh henteu komitmen. Karena ada orang beriman mah di Al-Qur'an disebutkeun ngabogaan sikap komitmen, anu disebut istiqomah. Gitu. Awas Pak. Sikap jeung sifat jalma anu iman ka Allah mah, anu bener-bener iman ka Allah, ngabogaan sikap komitmen istiqomah. Salah satu di antawisna penafsiran istiqomah teh nyaeta antara hate ucap jeung perilakuna lurus, Pak. Tidak ada dusta. Eta sikap jeung sifat jalma iman. Naon pengetahuan nu aya dina dirina bakal dipraktekkeun dina ucap jeung perbuatan. Eta sikap jalma iman ka Allah. Lamun urang hafal hukumna salat teh wajib, bakal ngalaksanakeun salat. Itu sifat jalma iman ka Allah. Bakal lurus antara pengetahuan jeung perilaku. Lamun jalma anu iman boga pengetahuan yang salat berjamaah di masjid teh kacida ageun pisan pahalana, bakal dilaksanakeun, Pak. Sebab pengetahuan nu aya dina dirina bakal bergalis lurus jeung ucapan jeung perilaku. Itu sifat jalma anu iman ka Allah.
sifat jalma munafik mah teu kitu, Pak. Antara hate, ucapan, jeung pagawean teh bakal berbeda. Gitu. Bahkan digambarkan di Al-Qur'an sifat jalma munafik mah ucapan jeung pagaweanana seperti jalma nu iman tapi hatena sama sekali teu iman ka Allah. Lamun di zaman Rasulullah ngawitan muncul orang-orang munafik teh nyaeta dina tahun kedua Hijriah. Namun sebabna muncul orang-orang munafik pada tahun kedua Hijriah. Sebab pada saat itu Rasul dan kekuasaannya terus biasa memegang kekuasaan di Madinah. Terus punya kekuasaan. Sehingga sebahagian kecil orang-orang kafir pada saat itu, sebahagian besar Madinah sudah dikuasai oleh Rasulullah. Maka muncullah orang munafik yang golongan kecil itu. Naon margina muncul golongan yang kecil itu yang disebut orang munafik? Karena mereka takut dengan kekuasaan Islam pada saat itu. Sehingga orang yang kafir berselimut iman ke Allah untuk mengamankan diri dan keluarganya. Jadi sok sanajan manehna ngucapkeun iman, sok sanajan manehna bebarengan jeung orang Islam pada saat itu, tapi hate maranehanana can narima iman ka Allah. Anu ngabogaan tujuan manehna ngucapkeun iman ka Allah, terus manehna bebarengan jeung orang anu tos masuk Islam pada saat itu demi mengamankan dirinya anu nganu hartos demi keselamatan dunia. Diulangi seueur sifat jeung sikap seperti itu. Seringkali orang bersembunyi di dalam keimanan. Seringkali orang bersembunyi ada di bawah naungan perintah Allah. Tapi tujuan dan maksudnya bukan karena Allah, bukan karena ingin dekat dengan Allah, tapi tujuannya karena ingin urusan dunia. Maka dina ayat anu sanes Allah mengingatkan wa wailul kafirin min adzabin syadid alladzina yastaqimuna al-hayatad dunya 'alal akhirah. Maranehna darek ibadah, maranehna siga anu iman ka Allah, siga anu sok ibadah ka Allah teh lain keur urusan akhirat tapi keur urusan dunia. Lantaran naon? Alladzina yastahibuna al-hayatad dunya 'alal akhirah. Sabab dina dirina geus ngahiji, geus cinta kana urusan dunia, batan kana urusan akhirat. Rajen daek udang tengah peuting lantaran hayang maju usaha. Gitu, Pak. Lain karena apa? Rajen daek deukeut jeung Allah keur loba urusan jeung pabelit urusan dunia. Kakarek deukeut jeung Allah. Rajen teh daek puasa manehna keur muasaan urusan dunia gitu. Sama sekali manehna daek ibadah teh lain karena sieun ku Allah, lain karena cinta ka Allah, tapi daekna ibadah teh lantaran cinta karena urusan dunia. Itu sikap dan sifat orang munafik. Jadi, widai sikap dan sifat jalma munafik yukhadi'un Allah. Nyaeta ngabogaan sikap jeung sifat nipu ka Allah. Naon margina sifat orang munafik teh ngabogaan sikap jeung sifat nipu ka Allah. Sebab di Al-Qur'an diuningakeun
manehna ngabogaan hate maridun. Mata disebutna qalbun maridun. Anu dina surat Al-Baqarah ku Allah diuningakeun fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Manehna ngabogaan sikap jeung sifat henteu lurus antara hate ucap jeung pagawean teh lantaran fi qulubihim maradun. Manehna dina hatena ngabogaan panyakit. Nyata kembali kan tadi penyakit orang munafik teh hubbud dunya wa karahiyatil maut. Anu kedua, sifat orang munafik teh nyaeta wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Gitu. Lamun secara yang tersurat dina Al-Qur'an, jalma munafik teh ngabogaan sifat wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Di mana rek ngalaksanakeun parentah salat teh hese. Lamun dina tafsir diuningakeun orang munafik teh ngabogaan sikap jeung sifat di mana rek ngalaksanakeun parentah Allah teh berat. Gitu. Susah. Sagala parentah Allah teh diterima ku dirina teh beban, Pak. Beban. Datang waktu sholat berat, dirasakeun ana berat. Waktu sholat teh geus ngaganggu waktu, geus ngaganggu kauntungan. Lamun keur dagang datang waktu sholat dianggap waktu sholat teh rek ngaganggu kauntungan. Lamun keur sare datang waktu sholat dirasakeun sholat teh ngaganggu nikmatna sare gitu. Berat. Bahkan ditafsirkan secara umum kerja munafik teh setiap perintah Allah timimiti anu wajib tepi kanu sunat, timimiti anu dianggap ringan jeung dianggap berat, kabeh berat Pak kerja munafik. Tah ieu teh Pak Bu, sikap jeung sifat orang munafik anu perlu ku urang dipelajari, anu perlu ku urang disikapi. Bisi dina diri urang anu geus ngaku iman ka Allah aya sifat seperti itu. Ngarasa berat di mana ngalaksanakeun pagawean parentah ti Allah. Sok urang teh sadalaoskeun Pak. Kumaha beratna urang rek ngalaksanakeun salat. Dina kitab Ihya Ulumuddin Al-Ghazali nguningakeun keur jalma anu tos iman ka Allah dina ngalaksanakeun parentah Allah teh bakal ngajadikeun hiji akhlak. Gitu Pak. Salatna jadi akhlak, puasana jadi akhlak, infak jeung sedekahna jadi akhlak. Naon dimaksud jadi akhlak teh? Di mana aya parentah Allah geus teu dipikiran deui ku akal tapi nu bakal muncul teh iman. Sanes akal. Sok mangga dibuka dina surat Al-Anfal urang. Dina surat Al-Anfal sikap orang beriman terhadap perintah Allah, terhadap ayat-ayat Allah. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Orang beriman di mana menyikapi perintah Allah, di mana menyikapi ayat-ayat Allah anu muncul lain hawa nafsu, anu muncul lain akal, tapi bakal didelakeun teh zadathum imanan.
anu bakal tersentuh nyaeta anu bakal muncul ketika menyikapi perintah Allah teh iman. Tak ieu boba anu memang dirasakeun ku urang aya keneh dina diri urang ketika menyikapi perintah-perintah Allah teh anu muncul teh lain iman. Anu muncul teh logika urang. Lamun urang keur dagang terus dagangan urang teh keur memujeuhna maremah kitu nya Pak, atawa urang teh keur memujeuhna sibuk dina perdagangan urang, terus datang suara adzan lohor atawa adzan asar, hayya 'alas shalah, berat paninggalkeunna. Naon sababna? Sebab anu muncul logika urang, hawa nafsu urang, heula kagok. Salat mah masih bisa digeser keneh, ieu kagok keur memejehna sibuk. Sok laraoskeun ku urang. Urang keur sibuk di sawah, keur maculan galon di sawah, urang keur nyemprot di sawah, cing kira-kira siap teu Pak lamun nguping suara adzan doran pacul ku urang dilesotkeun atawa semprotan ku urang dibuka dilesotkeun lumpat ke masjid siap teu Pak? Berat ya Pak nya. So, urang belajar tafakur jeung simkuring. Berat eta Pak ninggalkeun pagawean seperti itu. Ulah boro-boro memang pagawean eta teh keur nguntungkeun atawa pagawean eta teh sangat bermanfaat dalah keur ngagawean anu sifatna mubah ge sakapeung mah hese ninggalkeun Pak di mana datang waktu salat hese ente Pak. Mana anu mubah sok coba tengah poe keur gogoleran di imah bari nempot TV teu haram eta Pak nempot TV bari gogoleran teh mubah. Ketika ada suara adzan sakapun mah masih keneh didalilan ku akal teh kagok engke sakideung lah keur memujeuhna panas. Bener teu? Terus urang teu dipikiran, ditimbang-timbang, dirasa-rasa nuntungna mah kalah henteu Pak salat. Nya kitu keneh ketika Allah marentah kudu infak karena Allah merintah kudu ngaluarkeun zakat, ketika Allah merintahkeun kudu sedekah, berat eta teh Pak. Lamun masih urang benci kana kakafiran, lamun masih urang benci kana kamunafikan, tapi bet kunaon sifat kafir, sifat munafik masih keneh aya dina diri urang. Salah satu di antaranya ketika urang ngalaksanakeun perintah Allah berat gitu Pak. Teu beda jeung jalma kafir, teu beda jeung jalma munafik. Jalma kafir jeung jalma munafik eueuh deui anu nyababkeun manehna teu bisa ngalaksanakeun perintah Allah teh hubbud dunya wa karahiyatil maut, lantaran manehna saking cinta kana dunya. Berat nguruskeun dunya. Berat rasana berat kudu ninggalkeun dunya pikeun ngalaksanakeun perintah Allah. Lamun urang jadi tukang dagang Pak, perusahaan urang dirintis timimiti leutik tepi ka gedena, timimiti urang usak-usuk tapi ngarasa nikmat dina usaha. Cek Allah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Naon anu geus direzekikeun ku Allah ka maraneh kabeh pek kaluarkeun infakna. Lamun masih aya kewajiban anu kudu ku urang dikaluarkeun anu disebut zakat tijarah, zakat perdagangan berat Pak. Urang menang hese capek usaha ti isuk tepi ka sore jeder. Dimodalan ku kacape, dimodalan ku tanaga, ku pikiran, dimodalan ku duit, nah ari geus meunang kauntungan kudu dikaluarkeun zakatna.
Nah geus meunang kauntungan kurang kudu dibikeun ka fakir miskin, nah dibikeun tanu hakna ku urang. Berat eta teh Pak. Ditimbang-timbang terus ku pikiran urang. Urang boga kauntungan tina 2 juta, boga kauntungan urang 200.000, kudu dicopot 2,5% keheula berat. Berat Pak. Sok ngaraoskeun ku urang. Anu nyababkeun berat cek Allah fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Anu nyababkeun berat ngaluarkeun zakat infak jeung sedekah teh eta dilantarankeun fi qulubihim maradun. Dina hatena teh aya penyakit saperti penyakit nu geus diterapkeun ku Allah ka jalma-jalma munafik. Malah mah dina Al-Qur'an disebutkeun fazadahumullahu maradun. Keur jalma munafik bakal ditambah rasa beratna, rasa penyakitna nu aya dina hatena. Bisa dirasakeun ku urang. Semakin ditahan ku urang ngaluarkeun zakat, semakin ditahan ku urang ngaluarkeun infak jeung sedekah, moal rek dicabut ku Allah semakin ringan. Bahkan ku Allah fazadahumullahu maradun, bakal beuki berat, bakal beuki ngarasa lebar, bakal beuki ngarasa rugi lamun ngaluarkeun zakat, infak jeung sedekah teh. Berat. Simkuring sering masihan ilustrasi, bahkan ustad-ustad oge sering masihan ilustrasi. Lamun urang ngagaduan hartos 1 juta ku urang diinfakkeun, urang disedekahkeun, hartos urang tinggal sabaraha Pak? Tinggal sabaraha Pak hartos urang? Gaduh hartos 1 juta diinfakkeun ku urang 100.000, hartos urang tinggal sabaraha? Tah logika urang mah masih sebatas eta. Sebab anu muncul jawaban bukan jawaban iman. Anu muncul jawaban bukan jawaban ilmu, tapi anu muncul jawaban logika urang. Lamun urang boga duit 1 juta dikeluarkan 100.000 pakai infak jeung sedekah, dibikeun ka anak yatim, dibikeun ka fakir miskin, duit urang tinggal 800.000. Tapi jawaban iman jeung jawaban ilmu mah sanes eta Pak. Jawaban iman jeung ilmu duit urang teh justru eta nu 100.000. Coba Pak, anu 800.000 mah moal rek kasangkeun ka di akhirat Pak. Can jelas nasibna. Can jelas nasibna anu 800.000 mah. Tapi nu tos puguh nasibna mah duit urang anu 100.000. Geus pasti bakal kasangkeun nu ka di akhirat. Makana cek Rasulullah anu disebut rezeki mah anu geus didahar, nu geus dipake, nu geus disedekahkeun Pak. Nu disebut rezeki urang mah. Nu can dipake, nu can didahar, nu can disedekahkeun mah eta mah can tangtu jadi rezeki urang kakarek milik urang. Ari milik kumaha sifatna Pak? Ari milik sifatnya bisa beralih kepemilikan kepada orang lain. Lamun baheula milik urang geus maot milik anak urang. Kitu oge lamun anak urang bener, kitu oge lamun anak urang bisa ngamanfaatkeunana. Bisa jadi anu tadina milik urang jadi milik anak urang, geus eueuh urang mah anak urangnya jadi milik orang lain harta urang teh. Teu saeutik ayeuna kolot seperti kitu Pak. Dikumpul-kumpul dunya teh. Sawah geus boga sabaraha hektar. Lamun boga anak 5, mun nek dibere sahektaran sewang urang teh berarti kudu boga 5 hektar. Tapi kan dibagi-bagi urang tadi encelo-encelo anu beh ditu keur si eta, anu beh dieu keur si eta, dipisah-pisah. Bener teh Pak? Sok. Tak eta teh kakarek jadi milik urang Pak. Anu bakal dipindahkeun hak kepemilikan nu digurat ku ilmu waris jadi milik anak urang Pak. Encan jadi rezeki urang. Anu jadi rezeki urang mah nu geus didahar ku urang, nu geus dipake ku urang, nu geus disedekahkeun jeung diinfakkeun ku urang Pak. Eta hak mutlak
jadi rezeki urang. Ari rezeki sifatna bisa dialihkan ke pemilikan teu? Henteu Pak. Nu geus di dahar nu seubeuh urang. Piraku nu geus di dahar ku urang nu seubeuh tetangga urang. Bener teu Pak? Nya urang nu seubeuh. Gitu. Nu geus dipake urang nu ginding. Piraku nu ginding nu dipake ku urang, nu ginding tetangga urang. Henteu Pak. Nya kitu keneh nu geus diinfakkeun disodakohkeun ku urang di waktu hirup nu bakal ngarasa ngeunah ke di akhirat teh urang Pak, lain batu. Tapi urang masuk aya keneh di alam dunia, lamun urang berbuat hade ka hiji jalma diungkit-ungkit Pak. Sok aya keneh. Lamun urang nulungan tetangga, urang nulungan fakir miskin, eta teh lain keur tetangga urang, lain ke fakir miskin, lain keur anak yatim Pak, keur urang. Tapi sakabeung mah urang teh sok seperti mungkit-mungkit. Urang berbuat hade ka dulur urang, ketika dulur urang teu bisa berbuat hade ka urang diungkit ku urang. Gitu. Sia teh lamun teu ditulungan ku aing mah. Gitu nya Pak. Masuk aya teh. Masuk aya nu kitu Pak. Urang berbuat hade nulungan ka tetangga dibejakeun ka batur, manehna teh lamun teu ditulungan ku urang mah. Padahal cek Rasulullah pada hakikatna lain manehna nu ditulungan ku urang teh, tapi manehna nu keur nulungan ku urang. Ayana anak yatim, ayana fakir miskin teh geus disadiakeun ku Allah keur nulungan jalma-jalma anu mampu Pak. Lamun ditakdirkeun jalma di alam dunia beunghar kabeh, ditakdirkeun di alam dunia eueuh fakir miskin, rek kumaha teuing nyalametkeun diri jalma-jalma nu balaleunghar Pak, jalma-jalma nu mararampuh. Tah ayana anak yatim, ayana fakir miskin, eta teh keur nyalametkeun jalma-jalma anu mararampuh bisi engke jadi beban di akhirat. Gitu Pak. Berat. Tapi kerjama anu iman maka Allah diterangkeun dalam Al-Qur'an, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Saestuna jalma-jalma anu iman ka Allah, idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, di mana disebut nama Allah wajilat qulubuhum. Maka disebut dina tafsir jalma anu iman ka Allah bakal ngabogaan hate qalbun wajilun, hatinya mudah tersentuh dengan ayat-ayat Allah. Dibuka deui dina sumber tafsir Pak. Jalma anu iman ka Allah mah ketika turun perintah Allah teh bukan berat tapi akan tersentuh hatinya. Gitu. Diperintah sholat tersentuh hatinya dan siap terbuka menyediakan waktu untuk sholat. Malah simkuring ninggalikeun tata cara ibadah di Mekah Pak, lain imam ngadaguan makmum Pak, tapi makmum ngadaguan imam. Aya di urang kumaha imam ngadaguan makmum, muadzin ngadaguan makmum di urang. Di Mekah mah sanes Pak. Urang teh geus ngantri Pak jam lamun lohor jam 12, jam 11 teh geus pinuh Pak masjid teh. Lamun Jumatan setengah 12 atau jam 12, jam 10 geus pinuh masjid teh Pak. Gitu. Mun Isya setengah 7 teh geus pinuh. Ketika adzan, ketika datang imam, jamaah udah siap. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatul zadatum imana. Jeung di mana ditembongkeun, dibacakeun, ditinggalikeun ayat-ayat Allah teh semakin nambah iman Allah.
semakin dekat dengan Allah, semakin sering melaksanakan perintah Allah, jalma anu iman mah bakal semakin dekat dengan Allah. Ari urang kumaha? Semakin dekat dengan Allah, semakin bosan urang mah. Sok rasakeun urang. Subuh ka masjid berjamaah. Datang lohor berjamaah deui, datang asar berjamaah deui, datang maghrib berjamaah deui. Lila kao urang mah bosan. Gitu. Bukan semakin dekat, urang semakin jauh. Mungkin aya sifat orang munafik seperti itu, Pak. Sikap dan sifat orang munafik anu saterasna. Yuraunan nasa. Sifat orang munafik sok sanajan manehna daek jeung rajin ibadah teh lain karena Allah, yuraunan nasa, tapi hayang kapuji ku manusia. Hayang disebut rajin ibadahna, hayang disebut rajin infak jeung sedekahna, hayang disebut rajin salatna, hayang disebut rajin puasana. Sabab jalma munafik mah semata-mata ibadahna untuk dunia. Gitu, Pak. Lain ke akhirat jalma munafik mah ibadahna teh, tapi ke dunia. Rajin puasa ke urusan dunia, rajin salat ke urusan dunia, rajin infak jeung sedekahna ke urusan dunia. Ditakdirkeun urang rajin salat tapi secara ekonomi urang masih keneh tertinggal, makruh urang mah ka Allah teh. Kumaha sih ieu teh? Salat beuki rajin tapi beuki seret ekonomi teh. Jadi dihubungkeun urusan ibadah jeung urusan dunia. Padahal Pak, kerja mah anu iman ka Allah mah urusan ibadah sama sekali putus teu aya hubungan jeung urusan dunia. Gitu, Pak. Semata-mata khusus urusan ibadah mah keur urusan akhirat. Salat keur urusan akhirat, puasa keur urusan akhirat, infak jeung sedekah keur urusan akhirat. Urusan urang rajin salat, rajin infak, rajin sedekah, urang masih keneh tetep urusan dunia can kapanggih ulah disangkut-sangkutkeun, Pak. Tah ku jalma munafik mah rajin ibadah teh dihubung-hubungkeun jeung urusan dunia. Gitu. Nyata secara yang tersuratna yuraunan nas. Yuraunan nas. Rajin teh daek ibadah hayang kapuji ku manusia. Anu saterasna wala yudkarunallaha illa qalila. Wala yudkarunallaha illa qalila. Jalma munafik mah sok sanajan katinggalina rajin ibadahna, tapi anu bener-bener inget ka Allah mangan saeutik. Gitu, Pak. Anu bener inget ka Allah mangan saeutik pisan. Ari jalma nu iman mah mata puluh hayatuna ibadah teh memang kehidupan hanya untuk beribadah teh karena segala sesuatunya hanya untuk Allah. Gitu. Tapi jalma anu munafik mah wala yudkarunallaha illa qalila. Manehna teh henteu inget ka Allah kecuali saeutik pisan. Iraha jalma munafik ketika inget ka Allah. Nah, gitu Pak. Iraha jalma munafik ketika inget ka Allah. Jalma munafik ketika inget ka Allah lamun keur terjepit urusan dunia, kakarek kembali ke Allah. Itu jalma munafik apa? Lamun keur meunang kareueuh, meunang kasusah, meunang karibet, urusan ekonomi, urusan rumah tangga, urusan jabatan, urusan naon wae urusan dunia keur terjepit, jalma munafik kakarek inget ka Allah. Digambarkeun dina Al-Qur'an dina ayat anu sanes, manehna geuwat ngadoa ka Allah. Dukut ka Allah. Nu biasana tara tahajud jadi rajin tahajud. Anu biasana tara rajin ngaji Quran jadi ngaji Quran. Anu
biasa antara puasa Senin Kemis jadi rajin puasa Senin Kemis. Lantaran naon? Lantaran keur kajepit. Gitu Pak. Lantaran keur boga kahayang. Tapi cek Allah, di mana ku Allah dijawab kahayang manehna, di mana ku Allah diijabah doa manehna teh bakal balik deui poho ka Allah seolah-olah teu pernah ngadoa seperti itu. Gitu Pak jangan munafik. Tak ada bisi ayeuna diri urang ya Pak. Kadang-kadang urang ge sok terkecoh gitu ya Pak. Duh mun rajin urang teh biasa tarawih wiridan jadi wiridan. Padahal lamun kabongkar hati manusia, katingali hati manusia orang bisa ngera-ngera. Pedawe mana teh teu loba masalah. Gitu nya. Pedawe teu loba masalah. Rajin tengah peuting gudang tahajud utara ge tahajud. Malah sakapeung mah tatanya kanu ngarti elmuna leuwih tinggi datang ka ustad datang ka kiai. Pak Ustad, Pak Kiai, abdi teh nuju main masalah seperti kieu. Dibere pagawean berat ya ku kiai Pak, ku Ustad pek bacakeun ieu sakian ribu bismillah 1000 kali kitu nya Fatihah 500 kali digawean Pak. Nu tara-tara ge digawean. Nu tara puasa ge maneh kudu puasa rajin Senin Kemis atawa sok aya anu teu sesuai jeung sunah Rasul marentahkeun puasa naon we kitu nya digawean Pak. Da keur kajepit da keur urusan dunya. Tapi cek Allah di mana dijawab ku Allah kahayang manehna teh bakal balik deui poho ka Allah seolah-olah manehna teu pernah menta teu pernah ngadoa seperti itu. Yang tadi digambarkan di surat An-Nisa bab orang munafik wala yudzarunallaha illa qalila ngan saeutik pisan jalma munafik mah inget ka Allah teh. Gitu Pak. Anu saterasna mudabdabina baina dalik sifat jalma munafik teh selalu ngaragukeun. Dina tafsir disebutkeun ragu manehna antara iman jeung kafir. Jalma munafik mah selalu ngaragukeun bebeneran kana al-haq, kana bebeneran anu datang ti Allah. Gitu. Ragu we Pak, mun diinformasikeun ku Allah teh Allah ngainformasikeun saenggeus urang hirup di alam dunya, urang bakal mayunan engke kahirupan di akhirat anu kacida panjang langgengna. Engke di akhirat diterangkeun dina Al-Qur'an ayana surga, aya neraka. Keur jalma anu munafik ragu eta teh Pak. Raguna jalma munafik teh lain ragu antara aya jeung eueuh anu akhirna percaya. Tapi raguna jalma munafik mah antara aya jeung eueuh anu akhirna teu percaya. Ah bohong teh. Dongeng ngumpul. Gitu. Jadi informasi anu dongkapna ti Allah teh selalu diragukeun we Pak orang munafik. Bahkan sampai meragukan karena segala rupa perintah Allah. Ah salat teh bohong naon kikituan teh teh. Itunya. Matak jalma munafik mah alusna salat di mana aya manusia we. Lamun eueuh manusia mah salatna ge teu bener bari henteu salatna ge kitu jalma munafik mah. Sabab ragu. Gitu. Selalu diragukeun. Ah bohong. Pahala keur jalma anu daek infak jeung sedekah teh tepika dikalikeun ku Allah jadi 700 kali lipat. Gitu nya. Dina Al-Qur'an kan gitu. Asapiraku jadi 700 kali lipat. Diragukeun terus.
Mata kerja munafik mah saking raguna sedekah ulah teu we nuntun mah gitu. Da ragu teh apa? Gede henteu leutik henteu nuntuna da ragu. Mudabdabina baina dzalik cek Allah. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. Sifat orang munafik henteu kaasup jalma iman, henteu kaasup jalma anu kafir. Kitunya antara iman jeung kafir. Tapi nu ceuk simkuring tadi teh antara iman jeung henteu teh lain jadi iman, tapi jadi henteu. Mata diancam ku Allah dina Al-Qur'an, innal munafiqina fi darikil asfali minan tetep kerja munafik mah tempat pangbalikanana teh dina rakna seuneu neraka. Nu saterasna sakedik deui. Wa may yudlillahu fala tajid lahu sabila. Jeung sing sajalma anu tos disesatkeun ku Allah manehna muarek menang jalan petunjuk di Allah. Jadi hubungan jeung ayat surat Al-Baqarah fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Lamun dina ieu ayat nyaeta wa may yudlillahu falan tajid lahu sabila. Disesatkeun ku Allah terus, semakin sesat, semakin jauh, bukan semakin dekat dengan Allah, tapi bakal semakin jauh. Lamun disebutna Al-Qur'an dina surat Al-Baqarah fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Lamun jalma kafir mah Pak henteu kaciri daek ibadah, henteu ngaku iman ka Allah. Ai jalma munafik mah jalma kafir mah terang-terangan saya tidak percaya kepada Allah dan saya tidak mau beribadah kepada Allah. Gitu orang kafir. Maka disebut lagi di Al-Qur'an qalbun khotimun. Jadinya hatinya terkunci orang kafir. Nyata khatamallahu ala qulubihim wa la sam'ihim wa la absarihim gisawatu wa lahum adzabun adzim. Orang kafir mah bakal dikunci hatena, dikunci pangdengena, dikunci pangempona. Dikunci tina naon jalma kafir? Dikunci tina urusan keimanan, sama sekali tos menutup muarek iman Allah. Ibu bapak, mudah-mudahan urang sadayana dina sikap jeung perbuatan sapopoe sing terhindar dina sikap jeung perilaku jalma anu munafik. Anu salama ieu ku urang dibenci, anu salama ieu ku urang sangat memohon kepada Allah dijauhkan dari sikap orang munafik. Bahkan di hadis Rasulullah ayat 3 sifat jalma munafik anu memang susah dileungitkeun dari urang. Nyata ayatul munafiqi salasun idza haddasa kadzaba. Sikap jeung sifat jalma munafik teh sok ucapan ge resep ngabohong. Lamun sikap sifat orang munafik dina ucapanana sok resep ngabohong, bisa jadi urang oge sok sakapeung terpeleset masih keneh mun nyarita teh campur jeung bohong. Teu kahadepa. Wa'ada akhlafa. Anu kadua sikap orang munafik teh lamun janji suka meleset, ingkar gitu Pak. Tetepat bisi urang dina kahirupan sapopoe seringkali urang janji jeung kepada manusia kahade urang kedah bener-bener Pak. Lamun dibongkar mah penafsiran eta teh jauh Pak. Ai janji teh dua, janji ka Allah jeung janji ka manusia. Wa idza tuminat khana, sifat orang munafik anu katilu nyaeta di mana diberi amanah sok mengkhianati Pak.
Amanah ge aya dua, Pak. Aya amanah jeung kepada manusia, aya amanah jeung Allah. Anu seringkali ku urang dilanggar, Pak. Harta eta amanah ti Allah. Urang boga budak amanah ti Allah. Urang boga pamajikan eta amanah ti Allah. Sagala nu dititipkeun wae dina diri urang eta teh amanah ti Allah. Tapi seringkali ku urang dikhianati, Pak. Seringkali ku urang dilanggar. Lamun urang seringkali tafakur dina urusan kenikmatan ti Allah, kacida seueurna Pak kenikmatan ti Allah. Anu seringkali ku Allah disindir dina Al-Qur'an, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Cik Allah, sok nikmat nu mana deui nu kumaneh rek dibarokongkeun teh. Sabab nikmat ti Allah teh loba. Nikmat ti Allah teh eta teh amanah. Anu urang amanat anu urang kedah amanah, Pak. Urang kedah bener-bener amanah. Sikap jeung sifat jalma iman amanahna teh kumaha? Nyaeta urang kudu syukur ka Allah kana nikmat nu geus diberikeun ku Allah ka urang. Sakitu kita Ibu Bapak, mudah-mudahan sakali mangga dibuka dina Al-Qur'an surat An-Nisa ayat ke-142 dugi ka ayat 145 mengenai bab orang munafik. Biasa kurang dipelajari dibuka di bumina masing-masing supados urang terhindar tina sikap jeung sifat jalma munafik. Sakitu pinten kami atur mudah-mudahan aya manfaatna khususna kanggo simpuri untuk kanggo ibu para bapak sadayana anu ngiring dina acara pangaosan ieu. Satu acan simpuri nutup ka ibu ka bapak sadayana piluhanan di ibu di bapak perjalanan pembangunan nu aya di lingkungan Al-Fikri nyaeta ayeuna nuju menyelesaikan pembangunan serbaguna anu planning anu kadua saatosna perencanaan anu kadua saatosna pembangunan serbaguna nyaeta hoyong dipayunkeun teh nyaeta pembangunan TK sareng SDIT. TK sareng SDIT itunya anu alhamdulillah simkuring kamari tos nepeng gambar gitu Pak dalam urang haja. Naon teh muruhkeun ngadapal gambar ka arsitek lumayan Pak Ageng anjeunna oge eta teh kenging muruhkeun dugi ka 60 juta dipasihkeun ka simkuring eta gambar pembangunan teh Pak. Anu lokasina hampir sami seperti Abdillah kieu. Kirang langkung 5.000 meter persegi. Sakitu pinten pinuati para ibu bapak mudah-mudahan dipasihan kalancaran daya halang-halangan kalawan ditakdirkeun ku Allah urang ngagaduhan lembaga pendidikan anu berbasis tahfidz Al-Qur'an. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, intinya mengucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Para saya dijelaskan guru-guru sadayana yang manusia terbagi tiga golongan, biji golongan jalma iman, kedua golongan jalma kafir, ketiga golongan jalma munafik. Lalu diteruskan kurang, nah kurang termasuk golongan anak. Jawabannya ayat dina Al-Qur'an jelas. Syaratna urang baik maos Al-Qur'an, urang baik Al-Qur'an. Bagi urang sadaya ngalaksanakeun perintah Allah semata-mata urang tunduk kana rahmat Allah. Insyaallah ngajadikeun ngagampangkeunana urang, ngarikeunkeunana urang, ngahampangkeunana urang, semangatna urang ngalaksanakeun kana perintah Allah semata-mata urang tunduk kana rahmat Allah keur di yaumil akhir. Insyaallah mudah-mudahan dimana orang sering ngadangkeun orang sering buka Al-Qur'an maca Al-Qur'an dina kehidupan urang insyaallah ibadah urang dipertawan ku ngalaksanakeun perintah Allah anu aya di Al-Qur'an sareng sunnah Rasul. Terkadang urang sok terkecoh ayeuna mah urang hirup lain di zaman Rasul. Ulah diomong begitu, ulah kata ngomong, ya urang hidup lain di zaman Rasul. Tetap Al-Quran
Quran sangat sunnah Rasul di awal hidup Quran di akhir hidup Quran ajarkan aturan Quran kesalahan Quran di dunia sampai di akhirat. Insyaallah mudah-mudahan Quran saya biasa